Bismillahirrahmanirrahim Al-alimu Wal-ilmu Wal-amalu Fil-janati Fa'idha lam ya'mal Lil-alimi Bima ya'lamu Fal-ilmu Wal-amalu filjanati jannati wal alimu finnari rawahu adailami lami atau adai dailimi dina sapali hadis kangjeng rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa alim alim teh jalma boga ilmu ilmu jeng amal ladang ilmu eteta ccingna di surga ccingna di sawwargangan lamun Alim gestste ngamalken kana ilmuna maka ilmu jeng amal ccingnak di surga sedengken Alim Bal Kannaraka bikinskabeh Jalma nuboga Pangartimuntnta dimah disebut naalilimjallma nu ngati ditungtut pi bikin ngamalkin karena ilmuna sabab naraka mual kehalangan kupanggarti hijijallma tapi kehalangan anak tehkuladang amal na mansa teh mereknyahu bahwa pentingnya elmu anu diamalkan jadi sene naraka te ke halangan kujalma pinter kujalma cerdas kujalma anu loba el muna anu mana eta elmu teh te diamalkan kumaha ilmu te diamalkan teh bisa sama sekali te diamalkan bisa ngansa ukur piken minran Batur piken nipu kau Batur pikenyin dalil pembenaran jeng nu sejen sejenar intina elmu jadi jaminan menang Riho Allah terjadi jaminan asupka surga dagening ke Ayyak bahkan lobakdina katerangan jalmaanu asupkana rakaih gara-gara elmuna. Mudah-mudahan orang ditebihkentina eta hal jeng tiasa ngamalken kana elmu nu aya diurang regedekrelitik eta elmu cekap wallu alam biswab.